إن الله وملائكته يصلون على النبي. Elmuna mendak elmuna di dunia mah opat tilu sebab Allah nenden Islam, iman, ihsan. Lamun Islam eta moal kaluar kitabna fikih bae geus sakikituna bae. Elmuna elmu fikih sasarana sakadar jang awak, sakadar jang awak tah sasaranana fikih Islam, fikih sasaranana jang awak. Kemudian kitu pagaweanana ibadah, gelarna adalah seorang abid ngan sakadar sakitu paling ge ieu teh kitu soheh, batil, sah atawa haram, makruh, wajib, dan lain sebagainya. Nomor kedua iman, ilmuna tasawuf, jurusanana jurusan thariqah. Lamun tadi Islam ilmuna fikih jurusan syariat, lamun ieu mah tasawuf nah ilmuna thariqah, nah sasaranana kolbu ieu lain deui geus naik. Engke gelarna adalah zahid. Zahid tah tukangna ngaranna ubudiyah, pagaweanana naik tidinya geus bisa. Ieu adalah ihsan, elmuna ilmu tahakkuk, jurusananya jurusan hakikat, jurusan hakikat, gelarna adalah arif billah. Engke pagaweanna ubudah, aya elmuna geus. Urang dek guru pikih silahkan tangan kiai nu pikih mikih, dek guru thariqah atuh aya guruna. Jangan nyahokeun di diri urang aya latifatul qalbi, latifatul ruh, latifatul sir, latifatul khafi, latifatul akhfa, latifatul nafas, latifatul qalb. Hiji-hijina latifah ngabogaan, ngabogaan gitu naon ngaranna anak buah, anak buah. Latifatul qalbi sabaraha? Sebab aya nafsu, nafsul lawamah, nafsul mardiyah, nafsul kamilah, nafsu, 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 nafsu. Itulah diatur ke dina ilmu thariqah. Leunggeus geus tamat eta naik ka karak ke ilmu hakikat. Ahli hakikat mah geus lain deui, sebab engke tauhidna ge lain deui. Urang mah ngaji tauhid teh Allahu qadirun bi qudratihi, kitu bae. Ngaji sadunya ge, ngaji di Mesir kos kitu bae. Allah teh alimun bi ilmihi, Allah teh muridun bi iradatihi. Ngaji ka mana bae pasti kitu. Ketika urang geus aya di hakikat lain kitu. Allahu qadirun bi dzatihi, Allahu muridun bizatihi, Allahu alimun bizatihi. Jadi neuleu na Allah mapan lain make mata, zatna. Allah mah ngadenge teh lain make ceuli, zatna. Geus kabeh kadenge ku Gusti Allah ku zatna, kadeuleu ku Gusti Allah ku zatna, karasa ku Gusti Allah ku zatna, deket Gusti Allah zatna, beuki luhur beuki luhur urang geus datang ka dinya bakal kadenge ku urang dangdaunan. Ceuli urang bakal ngadenge, lain ceuli awak urang, mata urang lain mata ieu nu ngadenge, nu neuleu lain. Etalah geus diangkat jadi kutubul aulia. Ieu nu ku urang kuari keur dimeriahkeun haolna Kutubul Aulia Sultanul Asbiya Syekh Abdul Qadir Al Jailani. Mudah-mudahan urang kabehan dijadikan muridna. Anu tadi dibacakan ku Ki Turmudi, Masya Allah, kabita jasa jadi murid Tuhan Syekh Abdul Qadir moal kabeuleum ujianana. Mantak geus teu kudu salat, asal cinta bae mikung sia. Sebab kudu sabada syariat heula, kakarak torekat, kakarak hakikat. Geus dek dibere ilmu torekat teh dideleh heula mondokna di mana sia? Mondokna cenah kula mah di ditu, pesantren naon modern, ulah sok totorekatan sia. Sia mah santren di mana? Di kiai anu salapnya muhun sabaraha tahun aya meureun 15 tahun mah nu geus tamat anu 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 kuari geus boga murid teu kula mah jang kula ge hese. Nah iya iya mulai iya bagus ya, boro-boro ngamuridkeun kula ge asana hararese ngaji. Tah ieu tawadu ieu budak geus tamat kitab anu aya tamat nama tamat aya bisa nama wallahu alam. Ieu mah urang kabehan bangunna ieu. Dicek heula tek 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 kakarak yuk beat. Dicek heula teu meunang main asup-asupkeun bae nu mentek sing hade besi aya di Tangerang anu ngayakeun tarekat ulah asup, ulah asup, zikir biasa bae. Besi aya anu ngagelar tarekat di Tangerang, di Banten ulah. Besi aya anu ngagelar tarekat di Bandung ulah. bisi nu ngagelar tarekat di mana bae sing hade, ulah urang mah cukup bae wa adnan nasib atas tasdik wa taslim. Panghandapna golongan kawalian, bagian kawalian, sadar dirilah urang. Nu penting mah ngabenerkeun jeung pasrah ka ahlina bae. Lantaran naon? Sabdan teu meujeuhna urang mah. Aya baheula di Baghdad jelema ngaku-ngaku wali. Wah, hebat jasa, asalnya nyekel batu jadi emas. Asalnya nyekel dangdaunan jadi duit. Nyekel naon bae ku hayang kumaha hayangna, resah harita. Istimewa jasa eta jelema, hebat jasa. Ditanya wali kula teh wali, ngakunya nama jadi wali teh. Hebat kos kos Pawahidin bae ngakunya na jadi wali. Tapi wali kota teh mah. Nah, ngakunya na jadi wali. Wah, atuh jelema puluhan ribu nuturkeun nyana. Ngan terakhir kieu cak nyana besi aya nu boga anak parawan bawa ka dieu kukula bakal diunggahan engke besi hayang anakna nu lalaki langsung jadi lalaki, mun anakna awewe bakal awewe. Komo lamun anu geus henteu hamil-hamil kira-kira bangsa 10 tahun bawa ka dieu ku mama engke bakal dipake. Ye. Ieu wali pohara ieu wali ye. Ya ieu wali kos kieu ye. Resah jasa. Masya Allah. Pohara jasa. Tidinya geus ieu hese ka ditu hese lantaran jago jasa elmuna. Eueuh deui mah tandingna Abu Nawas. Mama Abu Nawas kulan aya nu ngaku wali ngadenge. Kula mah teu pernah ngadenge nanaon cenah, hiji bae ngadenge teh Allah. Wah, ieu mantep. Mantep. Lain gitu Bu Nawas, ieu resah jasa ya kiai ngaku-ngaku wali ye. Haju keistimewaan elmuna pohara jasa bisa kumaha cek Abu Nawas. Bisa lamun nyekel batu jadi emas, nyekel dangdaunan jadi duit. Hayang naon bae bisa. Bahkan bahkan ieu terakhir ieu mah resah jasa. Kunaon cek Abu Nawas? Besi aya anu rumah tangga geus 10 tahun, 15 tahun teu boga anak, cenah kunyana dek dipake hayang anak lalaki apa hayang anak awe, harita dizinahan, harita keneh hamil, harita keneh ngalahir. Wih, hebat ya. Cek Abu Nawas, pohara tah mah kiai wali, hebat tah mah. Hebat jasa tah mah. Geus coba Abu Nawas tolong cenah kumaha ieu. Bejakeun ka kiai, Abu Nawas kitu boga anak parawan dek dibikeun ka nyana hayang boga anak. Bejakeun. Bener Abu Nawas? Lah tuh lain bener deh, ulah ulah disebut Abu Nawas. Jager ulah disebut Abu Nawas, bejakeun ka kiai, Abu Nawas boga anak parawan. Bahkan ti mimiti leutik datang ka kuari dibungkus bae can pernah dibuka-buka. Istimewa. Ieu kuari dek dibikeun ka nyana. Mama Abu Nawas bejakeun hayang boga anak ti turunan nyana supaya jadi wali. Bejakeun. Dibejakeun kiai kula wali kula. Abu Nawas dek datang ka dieu maksudna nyana hayang boga anak dek dibikeun hayang boga anak keturunan ti wali bawa ka dieu cek. Ieu hebat cek. Eueuh deui wal ti Abu Nawas cenah nu hebat. Bawa ka dieu. Wah tuh dibawa disaksian ku puluhan ribu manusia. Bener. Aya, wah dibungkus luar biasa. Dibungkus, dibawa ku Abu Nawas. Iya anak kula. Alhamdulillah cak wali. Jadi dipasrahkeun waktu semua. Maksudna minta dizinahan supaya hamil harita kemudian lahir hayang anakna nu loba tapi ulah hiji. Pan atuh maksudna hayang 10, 20 gitu tah. Ulah hiji hiji mah kula ge bisa sakieu. Hayang loba siap cek nya. Siap, bener, bener. Buka. Buka tongton ku urang kabehan geus jawali ieu. Mohon. Barang dibuka teh Masya Allah embe gembel. Jinahan. Amun henteu diparioskeun sia ku aing. Di kula mah hayang ge anak parawan. Di Baghdad teu ngabutuhkeun parawan, ngabutuhkeun ge anak embe jang jualeun. Ayo sia, mun bener wali jinahan tah embe aing. Abe aing sugih cak yen teh ngajualan anak embe bae. Lamun henteu diadukeun sia ku aing jeung embe. Ayo, lumpat, mah nya ya wali lumpat cak Abu Nawas. Lain wali. Mantak besi aya nu ngaku wali di Cisoka, bere embe gembel. Besi aya nu ngaku wali di Banten, bere embe Jawa. Supaya anakan bisa dijual. Nah iyalah Abu Nawas, eueuh nu ngelekeun hebat jasa Masya Allah karim. Tah kitulah perjalanan anak lantaran loba keneh ieu nya ditukangeun kula sing hade urang dek balik ka ditu, dek balik ka imah mah bungah, endek balik mudik mah bungah, tapi endek balik ke jero kubur peuheur luar biasa. Bakal kapanggih jeung malaikat kitu Munkar Nakir. Masya Allah. Nu mantak maningan cicing orang ibadah ka Gusti Allah. Nu jadi pejabat supaya pejabatna nu beriman ibadah ka Gusti Allah. Pedagang supaya nu dagangna nu berdagangna iman ka Gusti Allah, abih mantep. Ngiaina nu rapih supaya imanna mantep ka Gusti Allah. Lamun urang geus dibere cinta, wah atuh geus ka Gusti Allah moal katahan. Moal katahan. Harun Ar-Rasyid raja encan boga cinta ka Gusti Allah. Ketika geus boga cinta ka Gusti Allah, kerajaan sakumaha ceuhil ditinggalkeun ku nyana ka leuweung. Ieulah aya cinta ka Gusti Allah. Kiai nu aya cintaan ka Gusti Allah moal daekeun babarengan jeung pemerintah lantaran sarua jeung keur nyebrang di jembatan Siratal Mustaqim ngagoleang. Pasti ngajauhan, indahan keneh magahan ngaji jeung santri mantep jasa. Naon sebabna? Lantaran nagara urangna nagarana nagara setan, aturanna aturan demokrasi HAM buatan manusia, lain Al-Qur'anul Karim. Tapi urang hargai sebab eta menang karuhun urang. Nu penting mah urang bisa ngalaksanakeunana demokrasi nu bener-bener sesuai jeung Al-Qur'anul Karim. Entek aya Kangjeng Nabi Isa keur liwat aya jelema keur nyiram anggur. Nyana nanya, ya Nabi Allah Isa ka dieu aya naon? Coba kula pangdoakeun ka Gusti Allah bere cinta segede sireum ateul, segede zarrah. Ho, cek Kangjeng Nabi Isa moal kuat. Moal kuat. Pangmentakeun atuh ka Gusti Allah segede sapotong zarrah bae, sapotong sireum ateul. Sapotong sireum ateul ge asana anjeun moal kuat, saparapat. Saparapat sireum ateul we coba menta cinta ka Gusti pangdoakeun. Ngadoa Kangjeng Nabi Isa, ya Allah ya Rabbi, Gusti Allah aya hamba Gusti anu jadi bujang di hiji jelema nyana hayang boga cinta ka Gusti, mun hiji zaroh masana moal kuat jasa, setengah ge moal kuat, dibere bae saparapat Gusti pangmerekeun. Mangga cak Gusti. Kangjeng Nabi Isa indit, nyana dibere ku Gusti saparapat sireum ateul. Begitu asup ka jero hatena cinta ka Gusti Allah ku saparapat sireum ateul, neuleuh tangkal korma sakumaha kocomberan, neuleuh nu bogana sakumaha maung, neuleuh pamarentah iblis malulu. Cak jalan imah aing mah kudu indit cak nyana. Eta dibere cinta ka Allah ngan sakadar saparapat sireum ateul. Indit jana ka gunung, di leuweung sorangan bae. Zikir ka Gusti indah jasa, seuri sorangan. Nikmat cak nyana, mantak besi aya salaki ibu seuri sorangan sing ada eta. Kagerogolkeun tah mah. Nikmat amat cek kena ibadah ka Gusti. Manggih peuting teh sejuk jasa, Masya Allah, nikmat ibadah, Masya Allah. Eta ngan saukur saparapat. Kanjeng Nabi Isa liwat deui ka dinya, ka mana ieu nu sok nyiraman teh eueuh. Nanya ke sekitar eta, ai jelema ieu ka mana? Edan cek urang dinya nya mah. Edan, tuh bejana mah di gunung. Langsung menta ka Gusti, Gusti pangbukakeun hijab Gusti abdi supaya nempo jelema eta. Dibere dibukakeun hijab di luhur gunung di guha sorangan we. Samperkeun ku Kangjeng Nabi Isa. Assalamualaikum. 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 Teu ngajawab. Nyana endahan seserian we. Allah, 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 Allah. Allah, Allah, Allah. Cek Kangjeng Nabi Isa, assalamualaikum. Allah, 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 Allah. Ji, bener edan ieu mah. Allah, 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 Allah. Belah kenca, Pak. Assalamualaikum. Ana Isa alaihi salam. Allah, Allah.